keneh diberi kesempatan ku Gusti hayu pake umur urang infakkeun umur urang beakeun umur urang selain di sisi usaha tetap urang kudu nyiar ilmu calik dari pengajian insya Allah. Bahkan keterangan ketika urang ngaji geus aya leuwih bagus tibatan salat sunah 100 rakaat. Aya keterangan deui urang kumpul di pengawasan satu bab yang kita bahas eta leuwih bagus tibatan salat sunah 1000 tuh urang salat sunah 100 rakaat ge tiro ngomong-ngomongin 1000 heeh taraweh ge reklok urang rawatib qobliyah ba'diyah ge loba mah henteu makana kuade jasa ganjarana bahkan saur Kangjeng Nabi saha jalma kitu deui anu neuleuh atanapi hadir dina pengajian eta jalema sarua sedekah jeung sarua sedekah ngamerdekakeun 1000 nantah neuleuhna ulama neuleuhna para tuan-tuan guru urang buya misalkeun nya mama itu be anu di Cilongok buya anu di Cadasari ningali ukur ningali raut wajahna eta cak saurna Kangjeng Rasul eta leuwih bagus tibatan sedekah atanapi ngamerdekakeun 1000 budak. Orang teh eta. Kemudian sasalamana kitu deui nantah ngamulyakeunna urang sarua urang jeung sedekah 1000 on bahkan sasalamana dengan para tuan-tuan guru dengan para ulama-ulama Allah eta ganjarana urang sarua cina ge jeung sedekah 1000 tahuneun. Gede jasa mangkana. Luar biasa. Geus urang mumpung keneh hirup. Ayo bae urang ngaji paham teu paham geus calik beri pengajian pokona geus ditulisi ku malaikat. Da cukup mah cenah ada nunutan, satengah meureun nunutan malah. Jak malaikat bae ngerti sarokeun jan nunutan Mang Ian mah ieu. We saparo bae kitu henteu tapi dicatet bae ku para malaikat Allah. Buktina hadirin engke karasana mah ketika orang di alam di alam dunia ge geus dibuktikan kasenangan urang. Beda jalma nu ngaji nu tilok ngaji. Urang kumpul ieu aya kasenangan, tenang batin. Eta teh geus dibere nikmat ka Allah. Jalma lain saeutik loba hartana, loba dunyana galau bae. Betul. Ye, naon sababna hiji jauh pikir ka Gusti. Sanajan urang mah biasa bae ala kadar. Biasa kehidupan urang mah, tapi kok kelebihan beda ku Gusti Allah dibedakeun. Ketika urang sameme tilok ngaji rutinan, ku ari daek ngaji rutinan, sameme urang tilok ngalaksanakeun ibadah, ku ari daek urang salat 5 waktu. Ternyata Allah memberikan keterangan jiwa urang anu luar biasa. Betul tah henteu? Eta ngaranna nikmat di dunia keneh geus dibere ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Terus bae urang kieu bae. Terus datang ka nyeklek hiji-hiji. Datang nyeklek hiji, nyeklek hiji. Barang di deui jauh saha. Tuh, jadi sampai kana beak umur. Geus kitu geus sih. Beakeun umur urang hayu. Piraku eueun ngabaturan urang ganjaran ngaji ketika urang geus diasupkeun ka alam bahkan ngaji teh tidak ada batasan utlubul ilma minal mahdi ilal lah dimulai leutik datang kaliang lahat hartina datang katutup umur ken geus beak bae umur urang eueuh geus ulah ngaji deui naonan ka dieu deui cakulah ka ditu bae geus balik deui ka jero kubur. Nah eta tah gambaran orang hidup di alam dunia. Maka ketika bahas kunaon sih, dibahasna ibadah, dibahasna sholat, dibahasna wudu, dibahasna rukun sholat, dibahas sholat sebab saur Kangjeng Nabi as-sholatu imaduddin, sholat adalah tihangna agama. Ay asluhu tegasna asalna agama teh nyaeta sholat. Pakiwamudin laisa illa biha kama anal baita la yaqumu illa ala umudihi faya bihaqqiqil ubudiyah. Sebab salat teh tihang agama lil ibarat cak ajengan muallif seandaina satu rumah henteu aya tihangan kira-kira roboh ta moal kuat ta moal moal. Maka begitupun ibadah anu kurang dilakukan puasa, zakat, munggah haji dan sebagainya tapi teu salat
lil ibarat imah teu aya tihang pasti henteu ku urang keur muatkeun ieu salat wayana keur musim tiris ya tu salat mah salat bae lah libur meureun malaikat teh nyahoun hujan bae tapi nama CS meureun jeung malaikat diseret gua injak malaikat salat bae sebab urang mah kataklif ya kaparentah sakur jalma anu kaparentah eueuh di tina Allahumma paksakeun sakitu eueuh obatna datang los ka dokter ka mana bae pasti eta eueuh ubarna iwal teu dipaksakeun ibadah mah hiji kesadaran urang we tengah titi tah salat mah kudu dititah be salat urang teh mun teu salat di neraka 80 tahunan anu bin anu ahli nar naudzubillah min 80 tahun disiksa oleh jajal-jajal cenah seuneu di alam dunia seuneu neraka atuh beda ih cenah lumayan dina rokok ngomong naon ledok ona be beungeut ge be aku sok pake lalagan seuneu neraka bahkan satu riwayat ulama mengatakan buukna ahli neraka seandainya dijatuhkeun ke alam dunia ieu alam dunia ajur ku panasna seuneu neraka je mangkana geus kudu disingsieunan heula ieu mah mangkana lamun urang bung salat jajal ge geus ngarokok jadi kolot urang heula tojoskeun panas santet eta sakitu can ayana naonan seuneu dunya mah can ayana naonan tapi can ayana naonan eta Gunung Semeru kemari karakterap doang mistara rutung oh turang eta lain utak-utak aja Allah alam dunia ieu marah makana teureun-eureun ayo ibadah ulah maksiat ayo ibadah ulah maksiat dzikir ka Allah ayo zikir ka Allah ayo maca shalawat ka Rasulullah sebab kenapa ketika alam geus marah opat unsur mana hiji tanah berarti longsor kadua di antara gunung meletus angin seuneu kecai geus marah atuh ka mana jelema hayo pikiran ku urang mangkana lewat pengajian Gusti pangjagakeun ieu kampung kami amin gitu deh pangjagakeun kecamatan kami negara kami jauhkeun Gusti tina mara bahaya jak ketika turun murka Allah mah alam geus marah mah eta mah teu milihan eta seuneu teu milihan cai sugan ieu mah tina imah ustad belok henteu sugan ieu tina ge imah anu sok kaplehan bae polbah dieu beunangkeun heula yeuh rata kabeh mal ustad heula mah deuna palit teu heula betul ih teu milihan cai ka dieu heula tina ieu mah rada alim yeuh imah jaro heula ka imah RT mah teu kituan seuneu burolok we cai moal saleueur kemari ya Allah nu dosa budak leutik ke bararinang padahal budak leutik teu dosa nepi akuari masyaallah eta turapna Gunung Semeru laharna sampai nutupan imah bayangkeun ku urang masalah Garut teh Garut banjir bandang can beres palalip kabeh ya kiai dangdutan ulah mangana kiai dangdutan ulah geus urang mah biasa bae ih Gunung Semeru ih nonton itu deui banjir bandang can beres Gunung Semeru geus kitu kuari Sumatera cai Masya Allah Merak Banten Labuan wow laut geus mulai jak laut ya sodik deui hayu nyerang silaturahmi ka darat yo ge tahan cenah dikir keneh hayu geus tahan cak hiji taruhan Tanjung Priok mah geus di luhur cai betul wayo nyerang ka darat cenah silaturahmi cak baturna ulah waka aya dikir keneh tahan teh geus slaw ke bila mana geus pararoho gempur cak laut ngade pikiran ku urang eta betul kalau bagi pikiran kitu ge kahababi ulama hararewa wae aneh aing mah betul waya siapa tapi bagus tidak menghargaan tengah hidup di dia mah kain nyiar duitnya
Oh, suameh bae. Kan tuh yang seri bola serius tidak serian bola sakedeung. Yang sepuyang di mana lagi aturan seri-seri. Ya Allah, balai jeung musibah mugia sing diangkat ku Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Maka kembali di salat adalah tihangna agama. Bahkan wasumtu abdalu cicing telewih utama saur Kangjeng Nabi asumtu arpaul ibadah cicing eta leuwih luhur dina ibadah. Cicing dina naon? Cicing dina hal anu henteu paedah. Ai asukutu amalayan qaufidin wa dunya wa tarkiradi ala manik tadamin arpeen awail ibadah. Cicing di dieu maksudna cicing dina hal anu teu manfaat baik dina segi agama maupun dina segi dun. Ari ngaji mah kudu ngomong. Ieu mah bong tadi cicing ngaji kararieu. Guruna jeung ustadna kieu be kadenge henteu atuh henteu lah jeung ngaji di HP. Ari palebah dieu mah ngomong. Maksudna asumtu arfaul ibadah. Cicing teh leuwih luhur ibadah. Maksudna cicing dina hal anu teu manfaat menurut pandangan agama ataupun pandangan dunia. Mana contohnya gibah, ngomongkeun batur lah mendingan ngurusan cupang daripada orang gibah. Mendingan ngurusan kene manuk daripada gibah. Tak geus cicing palebah dieu. Lah urang teh naon hal teu manfaat geus be urang cicing be. Ta eta leuwih luhur bahkan wasodakot tutut piugot karobi sodakot teh maremkeun babendu pangeran. Sodakoh bisa maremkeun babendu Gusti. Sodakoh luar biasa. Makanya keterangan as-sodakoh itu tanpaul balak. Sodakoh teh nolak karena balai. Hiji salat tihang agama. Kadua cicing dina hal anu teu manfaat eta leuwih luhur-luhur ibadah. Katilu sodakoh eta bisa meurengkeun bisa mademkeun kana bebendu Gusti Allah. Bahkan saur Kangjeng Nabi asumtu zainul alim wasitrul jahil. Cicing teh hiasan jalma anu berilmu, tutup-tutup jalma anu bodoh. Mana sebab nu berilmu dina hal anu teu manfaat mendingan cicing. Kitu deui nu bodoh ari teu nyaho mah ulah nyahonan, kanyahoan bodohna ku batur. Tadi mau wayu buku ngomong kasanya, oh tadi ge nyaho ka ditu. Balang aja macam ke kanan heula, maju ka Cimonehakan sekali itu Jakarta. Keur contohna be heula. Berarti kan ka ciri budak buku teu nyaho nyahoni. Betul. Eta contoh simpelna pas kitu maka diam adalah hiasannya orang berilmu, tutup-tutup jalma nu bodoh. Ketika jadi jalma nu boga ilmu, seala kadar urang ngomong teh hatina ketika aya manfaat, komo lewat pengajian atuh kudu ngomong, lewat ceramah kudu ngomong. Sebab ieu pengajian, tapi hal anu teu bermanfaat komo ngomongkeun paribasa kibajeng sajawaina mendingan cicing. Kitu deui zainul lil wasit bil jahil. Diam, leuwih tutup-tutup na jalma bodoh. Hartina teu nyaho mah maningan cicing, teu kanyahoan urang bodoh. Rukun salat sabaraha nya di kami masjid 25. Loba amat cenah rukun salat. Kaciri bodohna, betul. Fardu wudu Pak Ustad, aya sabaraha sih? Dijawab kudu teu nyahoun. Aya 10. Kanyahoan tante bodohna. Kanyahoan maka teu nyaho mah maningan cicing. Bahkan diam itu menghanyutkan. Bahkan saur Kangjeng Nabi asumtu zainul alim wasitrun lil jahil. Tapi tetap ari masalah haliah ngaji mah kudu ngomong atuh kumaha ngaji teu ngomong mah. Atuh si moal kadenge kecuali maksud cicing di dieu dina hal anu teu berfaedah. Bahkan wasaumu junatun minanar. Diam puasa teh tameng tina neraka. Puasa Ramadan tadi diwajibkeun tereh urang kana Ramadan. Hitungan beuti kuari sabaraha bulan deui nya? 4 bulan deui lah. Geus dimulai kuari ka Tanah Abang habak. Tereh waktu sebentar.
sapoena kuari teu karasa sakedeung mangkana ieu geus ciri mudah-mudahan we jauh keneh kiamat mah amin. Ibadah urang masih keneh jauh sebab kunaon hadirin geus bila mana fitnah merajalela kitu deui waktu terasa sebentar perjinahan geus ambalayah eta ciri geus deukeut poe kiamat. Kiamat iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Tu kiamat iza zulzilatul ardu zilzalaha gunung jeung taneuh digunjang-genjlongkeun ku Gusti Allah kiamat. Bahkan satu riwayat mengatakan ketika datang kiamat jelema geus haliwuh pakewuh bahkan awewe anu keur ngandung 2 bulan udah sak kagetna kiamat barojok langsung keluar. Orok di jero botong langsung keluar. Kiamat ieu. Bahkan ketika Kangjeng Nabi ketika di Isra dan Mi'rajkan neuleuh hiji nini nanya ka malaikat Jibril man hada saeta cak Jibril eta umur dunia. Berarti Kangjeng Nabi ketika di Isra dan Mi'rajkan kadi sabaraha abad? Kurang lebih 14 abad 1400 tahun tidinya geus disebut dunia teh kolot munasabah urang cicing dina fase akhir zaman harita hartina zaman anu geus kolot dunia teh tereh pareum. Mudah-mudahan ulah manggihan urang sampai kiamat. Amin. Iya tuh bahaya jasa seram ngan korehana geus aya kuari waktu sakedeung tah henteu. Ji keur mati isu kadohor. Wabah jasa. Kuari sakejap. Sore we. Ya. Sakti jeung jasa. Bahkan fitnah merajalela. Wayo ulama dipitnahan, habaib dipitnahan, wayo diadu domba urang. Kan zaman fitnah kuari teh. Zaman hoax. Tulisan tulis bacana hoax. Ya. Kemudian mana deui waktu? Mana deui zina merajalela? Mana deui kamunkaratan anu geus loba eta ciri tereh datang kiamat. Tah kuari mah karak kieu amat. Kiamat di cina ge zaman. Engke mah datang kiamat. Geus urang atuh jak kiamat mah hakieu kabeh suatu saat bakal datang. Makana mumpung kene dibuka tobat ku Gusti Allah, ke bila mana mata poe geus timbul di kulon. Karang geus tutup pintu tobat ku Gusti Allah. Wari malobakeun ge urang istighfar ka Gusti Allah insyaallah. Deui puasa adalah tameng tina neraka. Kitu de asum tu saidul akhlak diam itu adalah kepalanya akhlak cicing. Hartina asukutu amala sawaba pihi diam tina hal anu teu aya ganjaran saidul akhlak eta teh kepalana akhlak. Mendingan urang cicing daripada hartina teu aya faidah. Wal jihadu sanamudini bahkan perang adalah sanggulna agama ay iklahu tegasna luhurna agama. Makanya Kangjeng Nabi dengan para sahabat ketika perang Badar, perang Hunain, kenapa perang? Sebab ngaluhurkeun agama. Harobi mah mun teu diperangan atuh beak Islam. Baheula aya perang. Maka kuari geula mun diserang ku kafir harobi ulah cicing bae kalah medan perang sahid hukumna. Paham? Dia tukang jeung Nabi sanajan kasifat lembut iya tapi urusan jeung agama panghareupan Kangjeng Nabi. Tuh urang masana malulur beungeut tuang serem. Nya oi hakehok galak dua kadulur giran perang tuan panggeulaan nyumput. Ngekos kitu atuh panghareupan urang ngabelan agama mah. Ketika kafir harobi perang diatur di dalam kitab fikihna Fathul Muin jihad fardu ain hukumna lain fardu kifayah deui. Hartina wajib pada badinya sakumaha dengan salat. Ulah cicingeun agama ketika dihina, agama ketika diinjak-injak, Quran ketika dihina, kita itu jangan diam, lawan. Minimal urang aya perlawanan menang dan kalah urusan Gusti
Gitu ge ulah sabodo amat urusan yang kau urusan itu wow atau kos itu kabeh mau urang beak agama dihinakeun betul jihad ayo urang ngomong ngarora keneh mah tiba lagi santri ke zaman Ki Hasyim Asy'ari perang tah henteu perang ngelawan penjajah Belanda turun Ki Hasyim Asy'ari turun dan para santri kenapa dijajah ketika geus dijajah maka iskariman mujhahidan iskariman au mujhahidan hidup secara mulia atau mati secara syahid tah makana Ki Hasyim Asy'ari menekan slogan iskariman au mujhahidan hidup secara mulia atau mati secara syahid ketika ngelawan penjajah tuh kuari kan kuari mah penjajahna lembut kuari mah fisik kabedakeun kurang mana musuh mana lawan mana musuh mana teman mana musuh mana batur kuari mah sariru musuhna ge saro jeung make peci keneh make sarung keneh uli takbir Allahu Akbar itu Allahu Akbar bingung pan musuh makana sing hade kuari komo wahabi awas yang hade sing kuat kudu ngalah hiji Islam teh ya terkenan ahlu sunnah wal terkenan kurang mengeus kosi bae tahlil kurang mah pikir ngariung geus terkenan bae urang fatwa ulama ijma ulama kias geus eta bae terkenan urang sing ada di akhir zaman ieu makana wal jihadu sanamudin jihad adalah ngaluhurkeun agama sebab kenapa jelas agama luhur ku perang ketika Kangjeng Nabi pengharapan Kangjeng Rasul bahkan bercucuran patah Kangjeng Nabi kitu deui berdarah sampai gigina potong dan sebagainya ketika ngaluhurkeun agama lamun teu aya perang harita atuh Islam moal datang ka panongan betul moal maka terus ayeuna mah sing hade urang perkuat be ibadah insya buatkan orang sholat, buatkan orang gerumungan kiri pengajian sebab orang-orang Harobi, orang-orang Yahudi takut ketika umat Islam ngahiji keneh. Makanya gerakan 212 hari tasieun budak kafir mah anu boga niatan jahat ternyata di Indonesia ada Islam masih keneh ngahiji. Eta mah make kunut teu make kunut ngahiji keur kitu mah. Ahlussunnah Muhammadiyah ngahiji keur kitu mah. Oh, musuh pada takut kuari ketika nek ngahiji deui beak digumbrangkeun teu meunang ngahiji deui. Kenapa? Aya indikasi-indikasi ti tukangna. Padahal pada harita mencetak sejarah kali nanta dina 212 tanggal 2 bulan Desember luar biasa umat Islam di Indonesia ngahiji kabeh di Monas. Bahkan teu muat datang keluar-luar ka patung kuda macet sebab kenapa? Awal nama hiji Quran dihinakan. Ketika geus Quran dihinakan, geus lain urusan naon? Akidah ieu mah. Turun kabeh. Alhamdulillah. Maka dirinya mencetak sejarah Waririoni 212 setiap Desember kali itu bukan untuk demo, akan tetapi untuk berdoa ka Gusti menunjukkan Islam di Indonesia itu bersatu. Oh, pan kuari mah geus acak-acakan, mangkana geus lah urang mah di lembur ngarah haji bae. Kieu insya geus ngararaji bae jeung ka Monas geus balubar batur geus balalik deui kae mana korina ka Monas nanaonan tuh. Nah hadirin urang neraskeun bab fikihna. Wayang bagi nutku biha asolah kitu deui sayogyana ketika adan ngucapkeun hakna lapad asol mana hayya 'alas shalah. Tah, kadang mah kudu kitu tah. Hayya 'alal falah. Itu kan ya. Bahkan wa yukrohani min muhadisin wa sobiyin wa fasikin ajengan urang nanya ka ajengan mualif kumaha cina ge aya jalma adan tapi teu boga wudu loba ieu kuari adan be heula kalau wudu mah henteu udah santri tapi gaweana jadi kuating teu kaisin pas dek sholat be wow jeprek wae teh malah sok kebiasaan mana ini ada teh waduh berarti teu boga wudu eta ngising beureun ka budak kumaha hukumna adan teu boga wudu nah wa yukrohani min muhadisin dimakruhkeun adan jeung qomat min muhadisin ka jalma anu boga had berarti kan teu boga wudu makruh hukumna
Apa sih makruh? Makruh teh pekerjaan anu di hewan ku Gusti. Kajian teh belum. Makruh sia kada memeluk ge. Ngomong naon gitu. Komat teu boga wudu makruh. Adan kajian teh meluk duang manuk babeluk. Makruh hukumna eta tuh agama nu ngomongna. Makruh wudu heula karak adan gitu ieu mah adan bela tas adan tuh salat acan manehna mah. Teu beres. Wudu heula karak adan ieu mah dos we adan. Laju teu milu salat berjamaah nanaonan kana tos itu. Makruh hukumna. Atuh lain budak santri bae, da lagi sarua. Ya hitop nama kakabehan ieu mah. Tuh kaben gitu lamun deuk adan wudu heul supaya ulah katempelan hukum makruh. Paham. Ndut komat gitu deui ulah paribasa teu boga wudu lah karakon supaya timbul kasunahan. Mana deui wayukrohani min sobiyin. Makruh adan jeung komat budak leutik. Makanya kolot ngeladan, ngekomat nya ge ngadidik, tapi pelebah kitu mah geus kolot heula. Ya, paham? Ya budak leutik keneh, hayu cenah adan. Uak bae, uak mah geus kolot. Emang uak mah tigere ge tilak adan ieu. Maka hukumna, ya tuh kumaha agama nu ngomong. Adan komat sanajan ngadidik kana jadi budak leutik, pelebah kitu mah geus kolot bae heula. Keng serada gede karak ada jeung komat, mah paham pelebah dieu. Ulanitan budak itu kira komat kolot hudak Allahu Akbar gitu baik adan ataupun komat makruh nisbat ka budak leutik je kajentin bagus meluk jeung suarana agama nu ngomong wa yukrohani min fasikin makruh adan jeung komat nisbat ka jalma anu pasek ieu nu haliwu ieu pasek teh jalma anu maksiatna timbul komo kuari maneangan jalma anu adil hese aya ge adilna adil mastur. Kumaha adil mastur? Adil tapi sok maksiatna teu katembong ku makhluk. Lamun eueuh na adil mastur kuari hararese neangan saksi nikah ge. Ngomong bohong sarua ustad ge kiai ge sok maksiat sarua bae. Ulah sok kakeun ustadeun. Betul? Makanya kenapa dibolehkan? Eta adil ngan adilna adil mastur maksiat mah maksiat ngan tilok kadeule ku batur sok maksiat mah manusia al insan layak anil khotowanis ngan teu tembong teuing tilok gaplehan 55 balak kiu kira ku ustad main kerambol. Tah jadi pasek teh artina tembong teuing maksiat. Setiap tembong kamaksiatan pasek ngaranna. Cak agama makruh adan jeung komat. Berat pelebah dieu. Berat henteu? Berat ngan sanajan berat. Atuh kumaha? Agama hukumna kitu berarti kan istighfaran. Beresan di urang ai Gusti. Duh keur kamari kula poho ka mana bae buah. Kori masa geus deukeut ka hareup jauh ka tukang anu gabayang ku kula teh kain kapan bae Gusti. Koreng meuneu jualan kain kapan. Lene geus mau. Diparan kurang sobat ka Gusti Allah karakter. Jadi lain teu meunang, lain teu katempelan hukum makruh. Lain teu meunang budak leutik adan jeung komat katempelan hukum makruh. Atuh kitab anu ngomongna nang wali Allah ulah macem-macem. Yeuh dina piraku teu gemaku aing dibacakeun tah wayuk rohani. Geus teu percaya. Makruh hukumna hiji jalma nu boga hadas, teu boga wudu adan jeung kom. Kadua makruh adan jeung komat nisbat ka budak leutik. Makruh deui adan jeung komat ka jalma anu fasek. Tuh, makana kalau badi urang pun harus taubat ka Allah Gusti. Jika mari mulai balik kula manteu nyaho tinok jabungan kana pengajian, tiang masjid kitu nyoe sabaraha kuring horeng tiang masjid loba. Istighfaran kurang saeutik-saeutik jakodi neangan jelema adil hararese jasa betul. Hese boro bohong kiai di ustad ge sarua sok maksiat ngan pelebah dieu rada leuheung, daek salat, daek istighfar.
keur maksiatna teu tembong teuing ngaranna adil mastur kos kitu tah. Di komo ustaz sarua bae jalema. Dan beda ari kiai mah jeung buya. Ulah disarua jeung ustaz buya mah lain deui. Ari kos kiai teh ulah sok ka kiaieun, ustaz jeung sarua bae. Ngan kalau badi katempelan adil mastur maksiatna henteu tembong teuing kos urang-urang. Pada urang tembong maksiatnya kan colah bahkan. Tah hari kos itu ngaranna fasek. Setiap fasek tuh aya kamakruhan dina adan jeung lain teu sah ngan makruh hukumna paham. Busi sabeng cenah da teu ngatasahkeun lain cak ulah cak kitab. Makruh busi salah sangka aing moal adana demo aing isukan moal komat-komat acan moal salat acan naona paham ya ya Allah bahkan wala yasibu nasbuhu teu sah majakeun adan nisbat ka jelema anu fasik ya Allah sakituna bebeneran awak kurang wayahna komo lalaki malah nutupan aurat ku gampang ieu antara bujal jeung deng make celana panjang tutupan urang aurat ulah ditamelarakeun jadengkul urang majarore betul geus ari awewe onaman awe mapan kudu satrul aurat tutupan sakabehanana iwal beungeut jeung efek-efek betul ari lalaki mah gampang kajan ari geus sarungan mah isin celana panjang atuh komo pake jubah Mamang Ian wali mah ulin make jubah Mamang Ian neuk gawe make jubah neuk ka sawah make jubah Mang Ian jadi ondel-ondel hukum neuk nutupan aurat baturnya ayo beneran diri urang saeutik supaya katempelan ulah katempelan pasek menjadi pasek menjadi saksi gitu sah makanya neangan saksi nikah teh bener-bener neangan saksi nikah teh anu bener-bener sek karena aya ge nuhuna aya sah adil mastur eta adil mastur sok maksiat osok nama ngan teu tembong henteu kos batur teuing salat daek ngaji daek maca Quran daek istighfar daek maksiat mah osok ngan teu tembong ngaranna ge jelema ieu ngan anu secara mursyid kos para buya atuh hese kos urang-urang mah paham bahkan gitu deui wa huma afdalu minal imamati kunaon sih henteu sah cenah ge kitu deui adan makruh bahkan makruh adan ka jalma nu boga hadas adan makruh adan cenah ge tu ka budak leutik makruh ka jalma nu fasik makruh bahkan wa huma afdalu minal imamati sebab adan jeung iqamah teh eta leuwih utama tibatan jadi imam. Kok bisa kitu? Liqauli ta'ala dina ayat pangucapan Allah taala wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah jalma anu pang bagus-bagusna ucapana mimman da'a ilallah jalma anu ngajak ka Gusti mana anu ngajak ka Gusti Allah adan Allahu Akbar Allahu Akbar tuh eta ngabejaan naon ngabejaan waktu sol kemudian qomat Allahu Akbar ngabejaan deuk sol berarti jalma mimman da ilallah kagolongkeun jalma anu ngajak ka Gusti cak sakumaha pangucapan Allah dina Al-Qur'an ieu teh jalma pang bagus-bagusna jalema mangkana tadi aya katempelan makruh adan budak leutik makruh adan teu boga wudu makruh adan jalma fasik kenapa ieu pang abdolna jalma adalah jalma anu ngajak kabagusan ka Gusti tuh paham kan teu sembarangan lah kita hari kitu mah kami adan bae jeung qomat mau jadi imam atuh haliwu deui paham mangkana lu sok embung kana adan jeung qomat kalolot penitan budak leutik we kolot ngadan kolot nu qomat hayu kayak budak leutik qomat budak leutik adan kolot mah daerah lima bae ngopi ngarokok paham ya paham tah eta dalilna bahkan qalat Aisyah tu ngucap ni Siti Aisyah radhiyallahu anha hum al muaddinuna yang dimaksud dengan waman asana qaulan liman da ilallah jak Siti Aisyah radhiyallahu anha humul muaddinuna adalah jalma-jalma anu adzan anu ngabejaan waktu
salat eta jalma nepang bagus-bagusna ngajak ka Gusti Allah. Humul muadzzinuna cak Siti Aisyah adalah jalma nu adan. Paham al-badi ya. Oh. Wakila satu kil hiya abdul minhuma. Satu kil 5 kil mah kaul anu kil dhaif. Cak kil mah tuh disebutkeun ulama sana. Hiya abdul minhuma. Jadi imam tina atau utama tina adan jeung qomat mah ngan eta mah kil. Tapi nu maksudna tadi nu adan jeung nu qomat cak Siti Aisyah ge anu leuwih utama tibatan adan tibatan jadi bahkan wapudilat min ahadihim bila nijain. Satu kil mengatakan nu jadi imam tina anu adan salah saja adan jeung qomat anu leuwih utama bila nijain tanpa perebutan kaul. Tapi cak Siti Aisyah bahkan cak kaulina Al-Quran tadi nu adan nu qomat. Paham? Terus ya. Wa sunna lisamihima siman yumayizul hurufa wa ilalam yuqtada bisimaihi. Disunakeun ka jalma nu ngadenge adan jeung qomat simaan yumayizul hurufa ngadengena nu bisa ngabedakeun kana huruf-huruf adan. Disunakeun wa ilalam yutada bisimaihi kumaha lamun teu bisa ngabedakeun adan ngareyang teu paruguh lam yutada bisimaihi henteu kaasupkeun urang ngadengeun adan. Jadi kieu di dina ayakula walau ghairu mutawadin au junuban au haidon khilafan isuki fihima au musadian bima yadaruk misla qolihima. Disunahkeun ka jalma anu ngadenge adan nu ngadenge qomat nurutan jalma anu ad tuh kitu ge yumayyizul hurufa anu adan jeung qomatna tartil jelas kabedakeun huruf-huruf. Ulah deung ngagoreng ulah jelas henteu? Tah eta mah lamun kos kitu teu wajib teu sunah urang ngajawabanna. Paham ya? Aya nu adan ketika jelas sunah Allahu Akbar Allahu Akbar. Jawaban kurang Allahu Akbar. Karap di asyhadu an la ilaha illallah. Jelaskan jawaban di asyhadu an la ilaha illallah. Tapi lamun wa ila jadi lam yuta'adda bisimaihi. Nu adana teu jelas ngareyang teu paruguh. Lam yuta'adda bisimaihi tekasupkeun urang ngadengeun adan. Ketika tekasupkeun ngadengeun adan berarti teu aya kasunahan ngajawabanna. Contoh ieu mah. Allahu akbar Allahu akbar. Jelas henteu contoh ngaranna ge. Henteu jeung sanajan babaung manehna halokan adan. Lam yuta'adda bisimaihi tekasupkeun urang ngadengeun adan jeung teu aya kasunahan ngajawaban. Makanya kudu jelas adan teh qomat kudu jelas komo kadituna jeung seni mah teu naon seni adan supaya ngeunaheun kan senina ulah lewat batas teuing slow masih adan nya urang balin kori atau sedang we lah kan adan teh ngeunaheun anu puyeng kana otak teh aya deui. Mendingan puyeng sih kalau tak ada subuh mah ada udang jelema oh iya asuang bagian bola amat tapi jelas jawaban kurang eta mah kadua ieu seni mah nu penting jelas paham ieu kama qala saykhuna akhiran ayakula walau ghairu mutawaddiin sakumaha cak pangucap guru urang Imam Ibnu Hajar bahwa ayat kasunahan ketika ayat adan tur jelas sunah ku urang di jawaban walau goiro mutawadiin sanajan dengan jawabna henteu boga wud urang kadisawa Allahu Akbar Allahu Akbar sanajan urang teu boga wudu jawaban urang Allahu Akbar sunah tuh. Au junuban atawa boga junub keneh ieu kumaha tuh ieu kagok lama-lama ngabasi tapi kan kenyataanna kitu das ge boga junub keneh can kaburu mandi aya nu ada jawaban ku urang
sanajan eukeun boga junub. Atanapi au haidun atawa nisbat awe anu keur haid. Ngadenge sora adan, hayya 'alas shalah. Jawaban la haula wala quwata illa sanajan keur haid. Khilafan li Subki pihima beda masalah cak Imam Subki pihima dina masalah adan jeung qomat au mustanjian. Tapi cak Imam Subki mah cenah ge teu aya kasunahan cenah ngajama tapi cak qaul tadi mah teu naon. Jawaban Mbak sanajan teu boga wudu al mustanjian atawa jalma keur ngisang. Jawaban bae cenah. Ngan karagok teh nya. Bima ya haru dina hal anu dohir tadi adan teu jeung qomat. Boga junub cenah naon eta malen keur maca Quran. Mangkana aya jelema nanya ka kula kumaha cenah hukumna maca bismillah di jero kamar mandi. Meunang tah henteu. Sunah cak kula. Di paneta cenah bismillah ayat Quran heuy. Niatana di dinya lain niatan maca Quran, diniatan di sebab aya keterangan dina bab mandi junub ketika neuk mandi aya sunah maca maca bismillah. Panten teh. Aya kasunahan di dinya maca bismillah, ngan maca bismillah di dinya lain niatan maca Quran akan tetapi diniatan di paham teh. Lain maca Quran di jero kamar mandi, bismillahirrahmanirrahim. Baletet di jero kamar mandi. Senajan kori, teu meunang. Kecuali bismillah neuk mandi jinabah, neuk mandi haid, eta mah diniatan di kos urang boga junub. Kos kitu deh awewe keur haid neuk dahar bismillahirrahmanirrahim. Ulah diniatan maca Quran, diniatana doa, atanapi diniatan zikir. Tuna naon sunah, paham. Atuh kudu bisa nerapkeun ari ngaji mah. Insya detik deui nya. Misla qaulihima sarua jeung ucapan adan jeung qomat lamun Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar illam yallahana lanan yugayyirul makna kitu soteh lamun adan jeung qomat nah henteu pelok toh yugayyirul makna henteu sampai ngarubah kana mak. Asyhadu an la ilaha illallah. Syak gede. Ulah ashadu. Maka saat rubah maknana ge. Mau make sod mah. Ashadu. Keur contoh eta keur contoh yugayyirul mak. Ketika urang wajib ngajawaban ge lamun akur henteu pelok henteu ngarubah kana makna adzan atanapi makna qos hayya 'alas shalah tuh hagede ulai mah hayya 'alas shalah hana leutik eta ngaranna pelok yugayyirul makna berarti teu sunah urang ngajawab dia tuh ada ilmuwan paham tuh payati bi kulli kalimatin akibat birogi min hatta fitarji'i wa ilam yasmahu kitu soteh baca kurang dina setiap kalimat dina bila mana beres na adan jawaban kurang nuturkeun hatta tarji malah kana tarji mana tarji hayal shalah hayal fal kumajina urang wa ilam yasmahu teu kadenge walau sampai badal adan lamun misalkeun teu ngadenge mah teu wajib deui lain teu wajib teu aya kasunahan gitu kunaon wajibnya teu aya kasun walau sami abadal adan ajaba fihi wa fi malam yasmahu lamun urang ngadengena pertengahan adan geus ajaba fihi jawab anu kadenge ku urang jawab kasunahan anu kadenge wa fi malam yasmahu jeung kitu hadiah teu kadenge eta mah teu aya kasunahan ngajawaban paham ya walau tarotabal muadzzinuna ajabal kula walau bada salatihi di kampung urang ada naloba
mamiti ayeuna adan, kadua ayeuna adan, kumaha eta jawaban teh sunatan teu ih walau tarotabal muadzzinuna. Lamun tang ngaruntut nu adan berarti di dieu adan, di ditu adan laju urang ngadenge ajabal kula jawaban sakabehna meunang kasunahan sarua bae. Duh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunda heula rokok jeung kopi mah. Allahu Akbar, tunda kang inum geus tunda bae heulanan. Sunah ngajawaban cenah ieu mah walau ba'da sholatihi, sanajan misalkan sanggeus salat ayeuna adan. Misalkan ini contohnya walau ba'da sholatihi, sanajan geus salat ayeuna adan geus jawaban heula adan ulah kadikir urang. Cenah ieu mah wa yukrahu kitu deui, wa yukrahu tarku ijabatil awal, makruh lamun urang misalkeun adan ya hiji 2 3 ngaruntut kan adan ka hiji teu dijawaban, wa yukrahu tarku ijabatil awali dimakruhkeun ninggalkeun ngajawaban adan anu ka hiji. Cenah kami mah keur maca Quran, barang keur maca Quran tas magrib aya neat kumeta wayak taulil ijabatil qiraata geus pegatkeun heula eureun heula maca Qur'ana sunah ngajawaban anu Bismillahirrahmanirrahim lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Tah keur kitu das ayeuna Allahu Akbar geus eureun heula maca Qur'ana sunah ngajawaban anu wa zikra ketikir la ilaha illallah, la ilaha illallah das ayeuna adan eureun heula jawaban an kitu deui. Wa doa keur ngadoa Allahumma Allahumma ya Allah Allahumma ya Allah ngacung leungeunna ayeuna adan geus jawaban heula adan. Paham? Bahkan wa yukrahu limujamiin tah kadituna aya makruh dan sekian-sekian ke dibahas tah eta saputar adan ge loba jasa. Mudah-mudahan aya nu nempel manfaat. Lamun ditanya ngaji naon kakak, ngaji adan, ngaji komat, ngaji nempel kakak aing keur di ditu mah inget tuh. Barang tadi aing leumpang make sendal kata jong nyareklek adan jeung komat. Nya jadi intina mah ketika ayana adan ayana qomat kasuna aya sunah urang ngajawaban tasa kitu we hadirin punten rada lila sebab ngageurkeun naon anu tadi dibaca. Mudah-mudahan umur urang aya kabarokahan, terus urang dipasiean rezeki anu dijembar, turunan urang dijadikeun turunan anu sholih tur sholihah. Bi barakati ummil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu kapihatur kurang leuwih dikenal tanah pula. Allahumma bi'il aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.